Wah, jadi ya. Geus teu kawawa jasa pokokna mah. Oke, deal 200.000. Eh, aya eueuh duitna. Waduh. Nah, ayo yeuh. Pas di 200.000. Beuh, senyum-senyum sorangan bae dak ada boga duit mah. Iyalah. Beli kopi atuh Mang, ai keur boga duit mah. Dol Mang Deden. Lah, saria teu laku neuleuh jelema keur boga duit. Lah laju be minta dibelikeun kopi. Iyalah, wajib eta mah. Nyaho Mang, beli kopi doang ge paling beak ceban. Ah, sanggeus. Oh, oh, oh. Eh, Met, malah dikontongan deui. Nyaho pelit kokolot. Bodoh. Tetepkeun jelema pelit Mang. Kayak lamun Mang Deden paeh, ku urang ulah dikuburkeun arahan. Oh, bener Jo, bener. Eh, na benjo. Terus lamun aing paeh, nek dikumahakeun ku sia lamun teu dikubur mah. Balangkeun bae ka empang, parabkeun ka lele jumbo. Eh, eta sia. Naon aing bangke kotok. Lain kos bangke kotok, Mang, tapi kos bangke ucing. Edan. Aduh, aduh. Keur boga duit pelit ih. Nyaho eh. Mau ih. Sorry dak, ieu duit aing pas doang. Aing dek open BO soalna. Hah? Open BO? Iya dong. Karunya sosis aing geus kebal teu diasah, besi karatan doang aing mah. Mang, Mang Deden. Ayo open BO naon sih? Tanya lah. Pula aing ngajelaskeun ka sia mah. Eh, Mang Didin tinggal jawab doang ge. Eh, Mang, emang bikangna geulis gitu anu open BO jeung Mang Didin. Aduh geulis lah, Met. Pokona ieu mah biang, Met. Coba nempo ge fotona. Ih, ya. Hayang nempo mas ya. Tuh. Edan, jauh. Erang jasa eta mah bikang. Eta 200.000 gitu Mang. Oh, Met. Mantep oh. Biang jasa eta mah bikang eh. Pokoknya mah kelar aing mah, Met. Geus ah, aing mah balik heula. Ndek ganti baju dulu dong. Ya. Edan. Dadah. Sebek, sebek. Biang jasa eta mah bikang. Matak beak we. Kakarek-karek eta mah. Rosa amat, Met. Eh, sedap eh, mantap sedap eta mah. Karekna ge mah. Oh, si Met. Kelek aing be, ye Met, kelatakan ku sia. Najis aing. Eh, dak. Nah benjo mah teu ngarti keneh he. Ayo open BO naon sih? Geus Jo, sia mah ulah nyaho Jo, sia mah leutik keneh. Oh lah. Nyaho doang ge. Saya Geus lah, sakieu mah sedang meureun. Entar renyek-renyek tuh ini banget. Pan bau sungut. Pah, kayak bikang dicium ku aing. Mantap kagoler bau abab kieu mah. Teu tahanan bau. Ah, kan permen lagi tuh. Yang permen mana? Ah. Mana? Nah, kebeneran. Aya hiji deui. Ah, kan permen heula ah, supaya ulah bau mulut. Up. Mantep jahat. Open BO. Nah. Aduh. Aing permen dasar mah hiji-hijina malah ragang sakali deui. Huh, aing geus lah bodo amat, bau sungut telos. Bikang teh geuni cium-cium acan mah. Ah, moal dibayar ku aing. Beuh, Mang Didin api amat tuh, Ben. Iya dong. Nek latihan di mana gitu, Mang, yuk? Eh, latihan. Oh, Mang Didin latihan sirkus lain. Eh, lama motret ya. Latihan sirkus cenah. Terus latihan naon ge? Aing dek manggian bikang heula, Pong. Beuh, jaho. Menang kenalan di mana gitu, Mang, yuk? Biasa. Open BO, Pong. Allahu Akbar. Nu bener, Mang. Bener lah. Nek dibawa ka saung ku aing. Kedeng nek wik-wik heula aing lah. Astagfirullahaladzim, Mang Didin. Istighfar, Mang, istighfar. Dosa kikituan mah. Nyaho aing ge, Pong, dosa. Geus saya mah ulah ikut campur karena urusan aing mah. Masya Allah, Mang Didin, dibere nyaho mana kos kitu. Aneh. Ih. Pong, Mang Didin ke mana itu? Nek open BO cenah, Mu. Open BO? Oh. Ih, Mang Didin kok kos gitu sih? Heueuh, Ja. Apa efek kebel teuing ngadudak kitu nya? Jadi geus teu kuat teh ngaratilin jasa. Bisa jadi, Mu, eta kadinya bisa jadi. Naon mu nu arateuleun? Anu natik, piraku sia teu ngarti. Anu na. Naon sih maksudna? Nyaho lah, Polos amat sih si Atika. Nyaho geulis-geulis tapi oon kos si Benjo. Naon siapa nyebut ka aing oon? Enton totik totik si Mumu naon mah si Mumu si pinter. Eh, ka aing pan. Awas ya ku aing nyebut oon deui ka aing. Oh, moal moal Tika moal, isi marah wae. Ih, aing. Karinnya. Heeh. Adidin. Oh, Neng, iya Adidin. Anu tadi enggeus janjian teh jeung Neng. Kenalan lagi Adidin. Oh. Wow. Gurih jasa ieu mah bikang. Geus teu kawawa. Hayang geura mesek lajuna. Ah. Ih, jorok. Maaf Neng, henteu kontrol. Geus kajeun lah nya. Aca Mang Didin mah henteu bau ye, seungit kadu. Kira ku ah seungit kadu. Oh, ih, cius. Ayo lah. Geus teu kawawa ye. Kemana urang? Geus hayu be, tempat mah aya, tenang. Ayo atuh. Oke. Ayo. Met, met, kadi met, kadi met, kadi met. Met. Met, Mang Didin mah keur open BO sia. Geus nyaho kami ge. Oh, sia geus nyaho tah. Heuy, Met, aju urang teh ngintip moal ieu. Hayang ngintip mah, tapi teu nyaho dibawa kemana teh bikangna? Manehna ngomongna dibawa ke saung cenah, Met. Bener sih, Pong. Oh, orang mana tadi ngomong di dia jangan duaan. Met, intip yuk. Boleh, hayang nyaho beng met aki-aki. Kuat berapa menit durasi wikikna. Moal kebal, Met, jelema doang Mang Didin mah karek nyekel leungeunna doang ge. Geus mantek laju sar ser sur bae. Oh, bener, Met, bener, bener. Saya Ayo. Kemana yuk? Ayo, Tik. Ih, aing. Gemes. Ih, Aa, nyeri atuh. Oh, nyerinya. Oke, maaf. Oke, geus teu kawawa ye. Ih. Sabar atuh, Aa. Ih, geus teu sabar ye lah. Awak ge ngadarek deuk teu puguh-puguh. Ih, ayo atuh. Ayo. Wow. Karena dibuka sakitu doang ge. Geus saser sore aing mah ye. Ma. Aa, geus siap encan. Aduh, ayo ih. Ayo ge. Ayo tuh. Hai. Sedap biasa segitu aduh. Ih, pintu. Beuh, dah. Gurih-gurihnya ya eta bikang. Anu buk dapang bae mah. Insyaallah. Naon sih met bareng mah. Nyaho, Met, Met. Eta mah bikang anu open BO jeung Mang Didin teh aja. Oh, eta saro dina fotona. Ih. Oh, bener eta, Met. Tapi dak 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 dak. Mang Didinna ka mana nya? Ai, ai, heuh Mang Didin. Boba Madin ngagoler saung, leuleus teu kuat leumpang. Bisa jadi, Met, bisa jadi. Bisa coba tong yuk, bisi mantes wikik uh nyawaan doang eta. Ayo, ayo, ayo. Tong aja aja. Aduh, gurih eta bikang heh. Eh. Ikat bulu dulu aja. Mang Didin, bercacang kieu. Mang, lepaskan heula. Aneh. Mau Memet? Mang Didin, kunaon? Kok bisa dicacang kieu? Aing dirampok dak. Dirampok. Rampok. Oh, HP jeung duit aing dibawa, dicokot. Aduh, Mang Didin, kok eleh sih kok ge? Lemah amat, Mang. Nyaho di, lalaki-lalaki. Aho. Ih, lain kitu. Jadi kieu dak ceritana yo. Ha, ah, beureum heula ge. Ih, ponitaan apa beureum sih? Neng rek muka baju. Kayak lamun neng geus muka baju, ah karak melotot supaya surprise ah. Oh, oke lah kayak gitu mah. Apa bajunya? Beureum heula atuh. Oke. Melotot ah. Eta sia. Repeh jeung ulah teriak-teriak. Maksudna naon ieu? Repeh jeung ulah loba omong, keluarkeun duit sia jeung HP sia. Lamun sia hayang hirup keneh. Waduh, kok jadi kos kieu sih? Oke Neng sabar. Aduh, tapi jauhkeun heula ge eta piscokna. Eh piscok, pesona. Oh, geus geura ge, keluarkeun. Oh Neng, oh. Geus geraan, kebol. Engke heula ge sabar aing. 200.000 doang. Aduh, aku mana dia, mana dia? Udah, ih. HP, HP. Pokoknya yang segitu doang. HP, siapa dia? HP. Satu. Oh, amat udah HP aing. Kebol. Ih, aing. Saki doang. Oh. Bukan saki doang. Geus mah miskin, goreng, aing open BO, apa gaya kelepok. Cicing. Kok jadi kos gini sih ujungnya? Jadi gitu dak ceritana. Oh, gitu ceritana. Bisa dikit aing sih. Aing kasih video ieu. Mang, mangkana geus kolot ulah loba tingkah. Sakit lobakeun ibadah malah maksiat bae. Ibadah mang ibadah. Ibadah. Aduh geus ge ulah nyeurikeun aing. Malah open BO. Aing kasih ibu. Tempat diseurikeun deui. Bodoh resep. HP eueuh, duit eueuh, open BO. Enggak. Ayo, ayo, Bodoh, bodoh. Coba sampai aing ayo bantu aing. Mana nu balaga? Iya dia awewe awewe sama nu balaga. Ih. Ya aing geus kieu kumaha ge. Meh tangguhan aing we dak. Tangguhan ge.